Sayyidina Ali nuju salat subuh tusuk ku panah teu karaos. Barang geus beres salat naon ieu nu nancep tembus ka dieu. Cik Sayyidina Ali pangyabutkeun panah engke ketika abdi keur salat. Urang mah boro-boro ku panah reungit teh ngaronyok kana bitis pan kurpak-kerpek keur salat teh. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ahwalil anbiya, bayanu ahwalil anbiya. Hari ieu bade martelakeun pirang-pirang tingkah para nabi. Bil khaufi dina sieun. Rawat ngariwayatkeun sa Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta kana bukti Rasul eta idza tagoyyaro di mana robah naon al hawau cuaca wahabat jeung nyebrung niup naon rihun asifatun angin anu tarik yatagoyaru sok robah naon wajuhu rarai Rasul wayakumu ngadeg Rasul wayataroddadu bulak balik Rasul bil hujrati ka kamar wayadhulu lebet Rasul wayahruju jeung kaluar Rasul. Kullu dzalika ari sakabehna itu yatagoyyaru wajhuhu wa yaqumu wa yataraddadu khaufan karna sieun min adzabillah tina siksa Allah. Kasieun tingkah kasieun para nabi jauh dibandingkeun jeung kasieun jelema biasa. Satu riwayat Siti Aisyah Rasulullah di mana-mana cuaca berubah angin tarik Rasul mah raraina sok robah pias reuwas anjeunna ngadeg bulak-balik ka kamar kaluar ka jero. Naon sababna pangna kitu khaufan min adzabillah. Sok sieun Allah ngalungsurkeun siksa. Wa qara'a maca Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayatan kana hiji ayat fi suratil haqqah dina surat al-haqqah. Pasoiko pingsan Kangjeng Nabi. Aduh. Pernah Kangjeng Rasul maca hiji ayat dina surat Al-Haqqah tentang kiamah. Duka ayat sabaraha pasoiko pingsan Rasul. Mun logat baheula mah kalenger pingsan. Wa qala ta'ala wa kharra ngajungkel saha Musa soikon barina pingsan. Waro'a sareng ningali sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Jibril kana rupa sejatina Jibril fil abtoh di tanah abtoh pasoiko pingsan Rasul. Aduh luas ningali rupa jelasna Jibril dugi ka Rasul pingsan di tanah abtoh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam majaani teu sumping ka abdi sa Jibrilu malaikat Jibril qattu sama sakali illa wa huwa kajaba ari Jibril eta yaradu ngadeg-deg Jibril
khaufan karna sieun minal jabbar tidak nu gagah perkasa jalla nu maha agung naon jalaluhu keagungan Jabbar. Jibril setiap sumping ka abdi anjeunna ngadegdeg suarana bergetar salirana ngadegdeg naon sababna khaufan minal jabbar anjeunna sieunun kudat nu gagah perkasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakila diucapkeun lama doharo samangsa tembong alaya kakuring sa iblisu iblis ma kana saperti perkara doharo nu tembong iblis topiko tumandang sa Jibril wa Mikail alaihi salam eta yabkiani cerik Jibril Mikail. Pauha ngawahyuan sallallahu ta'ala Allah ta'ala ilaihi maka Jibril Mikail ma lakuma ari naon pikeun anjeun duaan tabkiani cerik anjeun duaan kullahadzal buka kana sakabeh ieu cerik. Pakola Jibril Mikail ya Rabbi mana manu teu salamet abdi makroka kana siksa Gusti. Pakola Allah ta'ala hakada kitu kuna bukti anjeun duaan eta lata manna kuna bukti abdi duaan eta lata manna teu ngarasa aman abdi makri kana siksa abdi. Ketika iblis tembong ka abdi sapertos nembongan sakumaha biasa Jibril nangis jeung Mikail Allah ngawahyuan naon sababna anjeun ningali iblis ceurik. Cek Jibril Mikail ya Rabbi mana manu makroka abdi teu ngarasa salamet tina siksa Gusti. Saur Allah kitu pisan kuna lata manna makri anjeun duaan moal ngarasa aman tina siksa kami. Cacakan malaikat Jibril kadongkapan ku saha belis ningali belis komo urang. Qala Abu Darda kana bukti eta yusma'u didangu naon ajiju qalbi khalilir rahman sawara hate Khalil Rahman alaihissalam ida koma dimana ngadeg Khalil pi sholati tina sholat min masiroti mailin tina jarak 1 kilo khaufan karna sieun min rabbihi ti pangeran Khalilur Rahman kakasih Allah teh malaikat Nabi Ibrahim. Cek Abu Darda berarti Kangjeng Rasul ya Khalilur Rahman di dia Ibrahim. Abu Darda kan sahabat. Cek Abu Darda eta ngagolak hate Khalilur Rahman hate Kangjeng Rasul ketika anjeunna nuju salat ka kuping ti jarak 1 kilo lain kerek khaufan min rabbih karena sieun ku pangeranana Khalilur Rahman kakasih Allah mah kitu. Wa qala Mujahid radhiyallahu anhu bahkan nangis sa Daud alaihissalam arba'ina yauman dina 40 poe sajidan bari sujud layar pa'u teu ngangkatkeun Daud ra'sahu kana sirah Daud hatta nabata sehingga jadi naon almar ajukut
min dumuihi tina cipanon Daud wa hatta gotok sehingga nutupan ieu mar'a ra'sahu kana sirahna Daud. Panu dia tuluy digero naon ya Daud ajaiun naha eta lapar anta anjeun patut amu mangka bakal dibere dahar anjeun amdom an atawa halabab patusko tuluy dibere nginum anjeun amarin atawa sitaranjang patuksa tuluy dipakean anjeun patanapasa bernapas naon asok da'u sampalan pahtaroko kaduruk naon al-audukai min hari jaupihi tina panas patuangan Daud paanjala ngalungsurkeun sallallahu ta'ala Allah ta'ala ika Daud at-taubata kana tobat wal magfirata jeung pangampura. Pakola Daud ya Robbi pangeran abdi ij'al muga ngajadikeun Gusti khotiati kana kasalahan abdi pikafi dina dampal tangan abdi pasorot tuluy jadi non khotiatuhu kasalahan Daud pikafihi dina dampal tangan Daud eta maktubatan ditulis pakana bukti Daud eta layab sutu teu bisa ngabeberkeun Daud kapau kana dampal tangan Daud lito amin pikeun dahar walali sorobin teu bisa pikeun nginum walali koirihima jeung teu pikeun lian toam sarop illa rob aha kajaba ningali Daud kana kaffahu paabah kathu tuluy nyerikeun ieu maktubah ka Daud. Satu riwayat dauhan Imam Mujahid Nabi Daud nangis 40 poe 40 peuting bari sujud dina taneuh teu ngangkatkeun sirahna 40 poe 40 peuting sehingga jukut jadi kacebor kunaon cipanon sehingga jukut nutupan kana sirah Nabi Daud geus 40 poe 40 peuting aya panggero ti Allah ya Daud anjeun ceurik teh naha lapar lamun anjeun ceurik karna lapar anjeun rek dibere dahareun naha anjeun ceurik teh karna halabhab karna haus lamun anjeun ceurik karna haus anjeun dibere inuman nah anjeun ceurik teh karna teu boga pakaian tegasna sitaranjang lamun anjeun ceurik karna teu boga pakaian patuksa anjeun bakal dibere pakaian anjeunna patanapasa sokda anjeunna bernapas berikut anu dipake sujudna sarua bernapas sakali napas kai anu aya di sekeliling Daud kaduruk ku akibat panas tina patuangan Daud 40 poe 40 peuting anjeunna teu barang tuang teu barang leuit Allah maha uninga Daud nangis lain karena hayang dahar lapar Daud nangis lain karena halabah bayang inum Daud nangis lain karena sitaranjang hayang pakaian tapi Allah uningaeun yen Daud teh anjeunna nangis nyaeta nyuhungkeun pangampura ka Allah ku akibat anjeunna nyieun kasalahan
Naon kasalahan Daud menta pamajikan ka Uroya padahal anjeunna geus boga bojo 88. Uroya mah ngan hiji-hijina dipenta ku Daud ditikah teu ari matak naon mangan khotiah eta kesalahan ku Allah sehingga dipiwarang tobatnya tos 40 poe 40 peuting ngucurkeun cisoca fa anjalallahu ta'ala li taubat wal magfirah diturunkeun ku Allah tobat jeung pangampura. Nabi Daud permohonan deui ka Allah, ya Robbi Gusti cing jantenkeun kasalahan abdi catet dina dampal leungeun abdi naon kasalahan abdi. Akhirna ku Allah diserat eta kalepatan Daud dina dampal pananganna. Sehingga Nabi Daud teu kapati-pati ngabeberkeun dampal panangan rek tuang. Teu pati ngabeberkeun dampal panangan rek ngaleueut. Teu pati ngabeberkeun dampal panangan rek berbuat hiji pagawean illa ro'aha pa'abkathu. Ceurik. Sabab kasalahan aya tulisan dina dampal panangan. Dugi kanangis tiap ningali eta ceurik, tiap ningali eta ceurik. Kola ngadawuh Mujahid tadi tanya nya wakana bukti Daud etayu tak didatangkeun Daud bil kodahi kana wadah kana gelas sulusahu ari 2/3 kodah eta maun cai paida tanawaluhu di mana nyabak Nabi Daud kana kodah absoro ningali Daud khoti atahu kana kasalahan Daud palaya douha tenunda Daud kana ieu kodah ala sapati kana bibir Daud hatta yupido sehingga ngocorkeun Daud min dumuihi tina cisocana Daud. Cek Mujahid dina hiji waktos eta tulisan dina tangan can leungit Nabi Daud disumpingkeun ku hiji wawadah nu eusina cai 2/3 na wawadah dieusian ku cai. Tah teh simbol di mana urang nyuguhan tamu gelas teh tong sok pinuh teuing. 2/3 gelas ulah satengah bisa disebut ngirit pinuh teuing nyungkun jadi 2/3 na ku Daud ek dicabak katingali tulisan dina leungeun teu wani nyimpen eta gelas kana biwir kecuali anjeunna ngucurkeun heula Cipanun sabab tulisan angger napal kasalahan dina dampal tangan ngan para nabi mah lamun ngadamal kasalahan satu uswah kaduana moal disiksa di akhirat ngan nabi mah nyieun kasalahan sekecil apapun langsung ku Allah dicoba harita. Nabi Yakub gaduh putra 12 mencit sapi ngan didahar ku sakeluarga tatangga manyengir reka baritaeun tah kasalahan sakitu sehingga Nabi Yakub dipisahkeun jeung Nabi Yusuf puluhan tahun eta kasalahanna leutik. Nabi Sulaiman boga istri 1000 nupang terakhirna panggeulisna keur ngora keneh paling dipikasayang ku Sulaiman teu nyahoeun eta awena kafir. Di mana Nabi Sulaiman keur aya jiga nu nya nyembah Allah. Di mana Nabi Sulaiman keur malaweung sok nyembah patung anu jangkungna sajengkal dijieun tina emas sok acong-acongan we ka dinya. Padahal Nabi Sulaiman teu terangeun akhirna diuji ku Allah kesalahanana dileungitkeun 40 poe 40 peuting eueuh wibawa gara-gara alina dititipkeun ka bojona
iblis mangrupa Sulaiman dibikeun ka iblis. Mata urang ge di mana-mana ku Allah diuji ku musibat, introspeksi naon kasalahan urang ka Allah. Waruya diriwayatkeun anhu katampi ti Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam annahu marofa'a ra'sahu ila samai hatta mata hayaan minallahi ta'ala. Annahu sana Kangjeng Rasul eta marofa'a teu pernah ngangkatkeun Rasul ra'sahu kana sirah Rasul ila samai ka langit hatta mata sehingga maut Rasul. Hayaan karena izin minallahi ta'ala ku Allah ta'ala. Diriwayatkeun Kangjeng Rasul teu pernah nanggahkeun pameun teu ka langit tepi ka maotna oge. Naon sababna izin ku Allah. Kade bilih boga sangkaan Allah di luhur lain. Ngan ku luhurna martabat Allah caran ka jelema terhormat kan urang teu wani ngangkatkeun beungeut tungkul. Kajen gadokeun kana kanjut teu wani. Kajen baju kena kana sambal tarasi teu wani ngangkatkeun. Wa kana bukti Kangjeng Nabi eta yaqulu ngadawuh Nabi fi munajatihi dina munajat Nabi. Ai munajat teh ngobrol sendiri ditujukeun ka Allah eta munajat. Permohonan. Ilahi he pangeran abdi. Idza zakartu di mana emut abdi khotiati kana salah kana kasalahan abdi. Dokot rupak alaya ka abdi naon al ardu bumi biroh biha kalawan legana ieu ardu. Gusti upami abdi ngemutkeun kana kalepatan abdi, bumi yang begitu luas terasa sempit. Upami abdi teringat karena dosa-dosa abdi. Bumi teh luas tapi terasana sempit. Wa idza zakartu tapi di mana emut abdi rahmataka kana rahmat Gusti. Irtadat ilaya ruhi subhanak. Irtadat balik ilaya ka abdi naon ruhi roh abdi subhanaka maha suci Gusti. Upami abdi emut kana rahmat Gusti irtadat ilaya ruhi kembali deui ka abdi roh abdi. Jadi bumi nu terasa sempit teh asa lebar deui di mana abdi emut kana rahmat Gusti. Sabab rahmat Gusti leuwih ageung, leuwih jembar tinimbang kasalahan abdi. Ilahi he pangeran abdi. Ataitu sumping abdi attiba ibadika ka pirang-pirang dokter hamba Gusti. Liyudawwau supaya ngobatan atiba khotiati kana kasalahan abdi. Pakulluhum marisa kabe atiba alaika ka Gusti eta yadulluni nuduhkeun ieu kulluhum ka abdi. Pabuksan lil qanitina mir rahmatika pabuksan mangka bahaya lil qanitina pikeun nu ngarasa putus kabeh min rahmatika tina rahmat Gusti. Gusti abdi sumping ka dokter-dokter hamba Gusti ka para ulama supaya aranjeunna ngalandongan kasalahan abdi. Sadaya eta dokter-dokter hamba Gusti nuduhkeunana teh cuma ka Gusti. Teu nuduhkeun ka dukun,
teu nuduhkeun kana pakuburan, nuduhkeunana teh pakulluhum alaika yadulluni. Kembalilah diri ka Allah. Maka kusabab kitu pabusan lil qanitina mir rahmatika, bahaya kabina-bina jelma-jelma nu ngarasa putus tina rahmat Gusti. Qala Pudel rahmatullahi rahmat Allah etali tetep ka Pudel. Balagoni nepi ka abdi naon ana Daud sana Daud alaihissalam. Eta zakaro teringat Daud dan bau kana dosa Daud data yaumin dina hiji poe. Pawasaba loncat Daud so ikon bari pingsan. Wadian barina nyimpen yadahu kana sirah Daud ala rosihi kana tangan Daud ala rosihi luhureun sirah Daud 60. Hatta lahiko sehingga nepi Daud bil jibali kana gunung. Pajtamaat kumpul so ikon teh lain kalengger naon ngagorowok ngagowak so ikon bari ngagowak. Pajtamaat kumpul ilai ka Daud naon asibau satogala. Qala Daud irji'u balik aranjeun. Pala uridu teu ngamaksud kuring kum ka aranjeun. Innama uridu talian ngamaksud kuring kula bukain kana sakabeh ceurik ala khotiatihi kana kasalahan kulun. Palayas takbiluni teu madep ka kuring illa bil palayas takbiluni teu madep kulun ni ka kuring illa bil buka kajaba ku ceurik. Waman saha lam yakun teu bukti man eta da khotiatin boga kasalahan. Pama yasna'u bi Daud al khoto. Pama teu aya yasna'u migawe bi Daud ka Daud naon al khoto kasalahan. Kana bukti kasaya kanana yu'ati bupi kasrotil buka payakul dauni wa kana bukti Daud eta yu'ati bu mangloh Daud pi kasrotil buka dina loba ceurik payakul ngucap Daud dauni ninggalkeun aranjeun ka kuring abeki rek ceurik kuring qabla huruji yaumil buka memeh kaluar poean ceurik qabla tuhroku memeh tahruku memeh kaduruk non al idom tulang. Wasta'ala sareng hurung naon al hasa seuneu qabla ayu maro memeh diparentah qabla ayu maro samarentah Allah pi malaikatin di malaikat qabla ayu miro memeh marentah pi malaikin di malaikat sahagiladun anu keras sidadun nu banget layak sunan utara doraka malaikat Allah ka Allah makana perkara amarom nu marentah Allah ka malaikat wayap aluna migawe malaikat makana perkara yuk maruna nu diparentah malaikat. Dawuhan Mang Pudel dugi yen Nabi Daud emut kana dosana dina hiji dinten anjeunna loncat bari ngagorowok tanganna disimpen luhureun sirah dugi ka anjeunna leumpang tepi ka gunung barang dugi ka gunung eta satogalak dararatang ngepung Nabi Daud disangka makanan ceuk Nabi Daud baralik aranjeun kuring mah teu ngamaksud aranjeun tapi kuring ngamaksudna ceurik karena kasalahan karena dosa
sehingga teu bisa datang ka kuring kecuali mawa ceurik. Aduh, sok aek datang mah tapi kudu careurik. Wa man lam yakun da khotiah pama yasna'u bidaud khoto. Saha jelma nu teu pernah salah geuning Nabi Daud yang mengakui karena kesalahan. Nabi Daud mangloh dina lobana ceurik. Sehingga cek Nabi Daud tinggalkeun ku aranjeun kuring rek ceurik memeh kaluar poean sareurik. Samemeh kaduruk pirang-pirang tulang, samemeh hurung pirang-pirang naraka. Samemeh malaikat anu keras tur banget diparentah ku Allah pikeun nyiksa. Sabab malaikat mah la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tara nu layaan kana perintah Allah sok migawe kana naon nu diparentahkeun ku Gusti Allah. Qala Umar bin Abdul Aziz lama asoba samangsakeuna Dauda ka Daud lama asoba samangsakeuna sa Daud al khotiah kana kasalahan nakoso ngurangan naon sautu sorana Daud. Aduh, Nabi Daud samangsa nyeun khotiah dosa kecil khotiah mah sorana jadi berkurang halimpunan ada tabisi kori jadi ngorok tete meureun ngalakonan khotiah. Nabi Daud ngurangan suara alusna. Pakola ngadawu Daud ilahi pangeran abdi. Naon teh? Bah sauti pisopa i aswati siddiqin. Ngajadikeun Gusti sauti kana sora abdi pisopa i aswati siddiqin dinu bersih pirang-pirang sorana nu balener. Ubi kaunjukan Gusti sora abdi jadi kieu ku akibat khotiati mata Gusti jadikeun sora abdi di kelompok sora-sora nu bersih. Cenah lamun hayang alus sora sing sering hadiah ka Nabi Daud. Sabab sora Nabi Daud mah mukjizatna. Ketika Nabi Daud melantungkan Jabur dan berbentuk lagu-lagu, angin keur ngagelbug eureun. Hujan keur gede raat. Kalakai keur hiber ngaraneg heula. Akur jeung Mang Nendra melantunkan suara indahna hayam keur cicingget tinggarapak. Riwas. Disangka black noragrak. Tangke ada kenikmatan di surga sajaba ningali dat Allah nu tetep muhalafatul hawadis. Kenikmatan di surga mendengar suara Nabi Daud. Nikmat. Kecuali nu di dunyana loba ngadenge musyrik teu katobatan sanajan asup ka surga moal nguping suara Nabi Daud. Angge sok ngadengekeun musik da ceuk Imam Ghazali pikeun ngukur gering jeung teu geringna hate dengekeun dengekeun musik nu kurang dipikaresep. Di mana ngadenge musik nu dipikaresep karasana teu ngeunah berarti hate keur gering. Sok keur loba kasedih dengekeun musik anu favorit urang da teu ngareunah. Entong gering hate gering huntu we. Sagandeng budak nyarita oge. Kamu eta tukang kaos di luar ngawarkeun karaos meuniasa di hayang dibanting eta. Caran panganten pesen jeroan sapi. Pas beurang keur digawe ceuk naon? Bapak ieu jeroan terus Pak ieu jeroan. Goblok geuning noong kitu ka euing nawarkeun naon? Jeroan. Nu indit ka dokter gigi geuning kakara. Cek dokter teh, Pak giginya tekan, gigi tekan Pak, gigi tekan. Ayo gigi tekan bujur. Waruya diwayatkeun naon anaus Daud alaihissalam
eta lama tolak samang salila naon buka uhu leweh nangisna Daud tapi walam yan pau teu manfaat ka Daud naon dalika itu buka eta ceurik geus lila tapi asa manfaatna ieu teh teu karasa growelna tina ceurik lila teh doko mangkarupek naon diro'uhu sikuna Daud wastada banget naon gomuhu kasusahna Daud aduh kalah ka ieu jadi rupek ieu geuning baju kere na teh diro teh baju kere jadi sereg ieu loba teuing ceurik teh ngagedean meureun tuluy kabingung kalah katambah berarti manfaatna leweh teh Pakola Daud ya Robbi he pangeran abdi amat tarhamu naha teu nyaah Gusti teu asih Gusti bukai kana ceurik abdi Gusti ari Gusti teu nyaah kitu abdi ceurik geus lila pisan Pauha ngawayuan sallallahu ta'ala ilaika Daud ya Daud nasi tak mau pohokeun anjeun dan baka kana dosa anjeun wa zakarta inget anjeun buka aka kana ceurik anjeun da salah ente mah kana dosa poe kana ceurik inget tibalik eta teh ari kurungna dicet ari manukna dipencet jang naon yen kurung manuk alus ari anak mitoha diendeuk-endeuk ari mitohana dienrin nah naonan eta ari kana inget ceurik ari kana dosa teu ceurik nah eta jeung ceurik naon eta Pakola Daud ilahi pangeran abdi wasaidi jeung dunungan abdi kaepa kumaan sapoho abdi dan bi kana dosa abdi wa kuntu bukti abdi eta ida talautu di mana baca abdi az-zabur mana tuh wa kuntu bukti abdi eta ida talautu di mana maca abdi az-zaburu kana jabur kupa mangka dicegah naon almaul jari cai nu ngocor anjari tina leumpangna itu mau wasakana bener tuh cicing naon hububurih nyebur enam niupna angin wadolani ngiuhan ka abdi naon atoiru manuk alaro siluhureun sirah abdi wa anasat jeung jadi lindeuk naon alwusu sato anu giras ila mihrobi kana pangimaran abdi ceuk Nabi Daud Gusti dunungan abdi rek kumaha mopohokeun dosa abdi di mana abdi maca jabur cai nu keur ngocor eureun angin anu keur nyebrung niup eureun manuk ngiuhan kana sirah abdi jadi teu karasa panas binatang-binatang nu linghas lalindeuk ngadeuketan kana pangimaran abdi rek kumaha abdi mopohokeun kana dosa abdi sabab kanikmatan ti Gusti sakitu seueurna Ilahi pangeran abdi wasaidi jeung Gusti abdi pamahadil wuswah ari naon ieu resah alati anu baini antara abdi wa bainaka jeung antara Gusti naon nu matak resah antara diri abdi jeung dat Gusti pauha ngawayuan sallallahu ta'ala ya Daud daka ari itu wusa teh eta unsut taat betahna taat wadihi ari wusa eta wusatul maksiat resahna maksiat tah nu matak betah mah ku taat nu matak resah mah kunaon maksiat loba maksiat sanajan ngumpul harta tetep moal karasa tenang hati gundah gulana sare teu ngeunah dahar teu ngeunah kade bisi loba teuing naon dosa ya Daud Daud Adamu ari Adam eta huliko didamel Adam min kholqi ti makhluk kami holak tu nyieun Adam nyieun kami ka Adam biadi ku kudrot irodat kami lain ku leungeun kami kade wa nafahtu niup kami pi di Adam min ruhi tina roh kami wa asjadat jeung sujud lahu ka Adam sa malaikati malaikat kami
wa albastu makean kami ka Adam sauba karomati kana baju kemuliaan kami wa tawad tuhu sareng ngamahkutaan kami ka Adam bitajiwi korin kumahkuta kajat nikaan wasaka laporan Adam ilaya ka kami aluh data kana nyorangan Gusti itu asa teu ngareuna cicing geuning sorangan pajawaz tu ngawinkeun kami ka Adam bihawa ka Hawa amati amat kami waskan tuh nyicingkeun kami ka Adam jannati di surga kami palama asoni samangsa dora ka Adam ka kami torot tuh nundung kami ka Adam anjiwari tinana tangga jeung kami uryanan barisi taranjang dalilan turhina yeuh Daud sing inget Adam teh makhluk anu ku kami diciptakeun langsung tanpa proses indung bapana tanpa proses perkawinan antara jantan dan betina dijieun ku kami sanggeus dijieun tuluy ditiupkeun ruh kami kana jasad Adam kemudian malaikat nu nentang dina nalika rek nyieun Adam ku kami dibodokeun Adam dipinterkeun dipapatan ku kami wa allama Adamal asma kullaha malaikat ditanya benda-benda nu aya di dunya teu apaleun hiji-hiji acan Adam ditanya ngagorolang timimiti puswah jeung dorot diterangkeun puswah hitut calimut cuma bauna wungkul tidak bersuara ari dorot dot nu bersuara eta nu ripuh nya bersuara nya bau eta teh dua panca indera anu kapilaraan hiji irung kadua seuli nu ikut komen bibir padahal teu kaambeun ku bibir mah tapi milu we pipilueun eta si bibir mah ku kami eta Adam dipakean ku pakean kamuliaan ti kami di mahkutaan ku mahkuta wikori kajat nikaan kami manehna laporan ka kami menyendiri sanajan di surga asa teu ngareuna makan tak senang tidur tak tenang tak nyenyak cuci baju sendiri makan sendiri modal pun sendiri tuh jadi eueuh sakinah sanajan fasilitas surga luar biasa teu sakinah sorangan mah kudu plak kudiplek Allah mah uninga geus dam ente teh hayang boga pasangan akhirna Allah ngadamel Siti Hawa ngan wayahna pikeun ciri tulang rusuk anjeun nu kenca ku kami dicokot dipake nyieun Hawa matak awe mah dijieunna tina tulang iga ari tulang iga lempeng bengkok matak hese dilelempengna dilempengkeun sakaligus potong diantep bengkung matak kudu dilesu pamajikan teu salat nyapik misalna dabongan kawinna lain ka santri tapi ka osisna nu lain santri deui hese ditu carekan yeuh daek salat mun teu salat masa ngeukepan kebo sia balik eta teh pundung pulangkan saja tanda merah di pipi teh cawok ku pipi kawinkeun ka Hawa atuh nu kakarapangi jiga kuda kaluar ti kedogan rek digabru ku Nabi Adam seicing heula can dikawinkeun ceuk Allah halalkeun heula tikakeun ku Allah saksian ku malaikat mas kawinna maca sholawat ka Kangjeng Nabi 100 kali ngan kudu sarengap teu kuateun Nabi Adam 100 kali sholawat aslina papatah malaikat Jibril wahyu ti Allah sallallahu ala Muhammad 100 kali kudu sarengap teu mampu hiji tanda mas kawin boleh dianjuk tarima abdi nikah kanyisarkeun putra bapak kanggo abdi di mas kawinan 1 juta dianjuk boleh dianjuk geus dikawinkeun nya tenang Nabi Adam ngan dia dikumahakeun pamajikan yeuh aya we laleur surga mah jalu jeung danten silih cium
Tuluy didinya bersetu kudu kieu berarti guru na teh laleur. Tuluy ku Allah ditempatkeun di mana? Di surga. Ya ada muskun anta wa jaujuka. Kadituna wa kula rogodam minna. Kadituna wala taqrabu hadhis sajaro. Awas damsoklah apapun fasilitas manfaatkeun hayang naon oge. Nginum arak pek da moal matak mabok ieu. Sok naon kahayang. Ngan aya teu meunang ngalanggar aturan kami nu disebut buah holdi. Holdi so teh ceuk saha? Ceuk iblis. Palamma asoni toratu anjiwari uryanan dalilan. Ketika Adam ngalanggar aturan Allah ngadar buah holdi teh nganu Nabi Adam tepi kana ti koro ugal-ugil teu bisa diteleg jadi tengok. Siti Hawa marakus beak dua tapi kana dada ngajar endol ka tuh kenca buah holdi anu sok diurut ku salaki. Ketika Nabi Adam dosa langsung uryanan dalilan sitaranjang hiasan-hiasan surga morosot kulit Nabi Adam ting porosot dialungkeun Nabi Adam ka mana? Ka Hindi. Siti Hawa ka Jedah. Waduh, pelawar bari sitaranjang. Akhirnya kan bobogaan daerah ditutupan ku leungeun. Tah ningalian dang daunan mendak anu jiga ramo nyaeta daun zaitun. Daun tin dipake nutupan larangan Nabi Adam jeung Siti Hawa. Tuh Adam mah dosa morosot. Tapi umat Rasul mah berdosa sitaranjang geus dosa make pakaian. Dibaliknya. Ngan disesakeun kulit Nabi Adam dina tungtung ramo. Tah ieu kuku. Jadi kulit surga mah genclang kieu. Ngan teu heuras henteu bisa dipake ngaca. Matak sungsuam bidadari katingali ti luarna alah ngagenclang. Tah bun kitu tah Adam oge ngalaksanakeun maksiat geus dikaluarkeun tina tangga jeung kami ceuk Allah bari sitaranjang tur hina. Ya Daud isma ngadenge anjeun miniti kami. Sok dengekeun Daud. Wal haq jeung kana hak aku lu ngucap kami. Ato tanah taat anjeun ka kami. Paatok naka rek turut nurutkeun kami ka anjeun. Wasaal tanah menta anjeun ka kami. Paatoy naka rek maparin kami ka anjeun. Wa asoy tanah maksiat anjeun ka kami. Paamhil naka nempokeun kami ka anjeun. Wa in utta balun balik anjeun ilaina ka kami alama kana perkara kana nu bukti mah mingkati anjeun kobal naka rek narima kuring kan. Wo dengekeun ye. Carita nu bener ti kami ceuk Allah. Anjeun kudu taat ka kami, ku kami bakal diturutkeun naon kahayang anjeun. Penta ku anjeun ka kami bakal maparin naon nu dipenta ku anjeun. Lamun anjeun doraka ka kami, ku kami ditempokeun heula moal langsung disiksa. Ditempokeun. 1 hari 1 malam, 1 minggu, 1 bulan, 1 tahun ditempokeun. Lamun anjeun balik deui ka kami tegasna tobat qabil naka ditarima ku kami. Qala Yahya bin Abi Katsir balagona nepi ka abdi non ana Daud alaihi salam eta kana bukti Daud eta ida aroda di mana ngamaksud Daud ayanuha kana sasambat Daud maka sok cicing heula Daud qabla dalik memeh ayanuha sab'an 7 poe layak kulu tara tuang Daud atau ama kana dahareun walayas robu tara nginum Daud asaroba kana inuman walayak rubu tara ngadeukeutan Daud anisa ka awewe. Paidza kana di mana bukti Daud qabla dalika meme ayanuha biyaumin sapoe deui
ahroja ngaluarkeun uhrija dikaluarkeun lahu ka Daud non minbarun minbar ilal bariyah ka daratan paya muru marentah Daud Sulaiman ka Sulaiman putrananya ayuna dia kana ngagero Sulaiman bisotin kusora yastagriku numinuhan saut al bilada ka negara wa ma jeung perkara hola sakurin bilad minal giad wal akam wal barori giad palemburan wal akam jeung tanah-tanah kosong wal barori jeung daerah-daerah daratan wata datang non asiba usato minal giad ti leuweung wata datang non al hawam gegermetan minal jabal ti gunung wata datang non atoiru manuk minal aukar tina aukar akam anger ti leuweungnya manuk ge wata datang sal udari pirang-pirang parawan min khudurihinna tina tempat nyumputna ieu udar tina panyumputan udar tajtamiun nas kumpul sanas lidalikal yaum dina itu poe wayati datang sa Daud alaihissalam hatta yurokia sehingga naik Daud alal mimbar wayahitu mubeng bi ka Daud sabanu Israel wa kullu sinpin ari saban-saban warna ala hadatihi netepan kana batasna kullu sinpin tamu hituna ngaliputan bi ka Daud Sulaiman alaihissalam eta imun ngadeg ala rosihi di luhureun Daud payahudu tumandang Sulaiman pisanai dina ngalem payahudu tumandang Daud pisanai dina ngalem ala robbi ka pangeran Daud payad dojuna tuluy goncang ieu nu kabeh bil bukai ku ceurik wasori gogorowokan sumayahudu tumandang Daud pidikril jannah nyaritakeun surga wanar patamu tupae non al hawamu gegermetan wa ta'ifatun jeung kelompok minal wuhusi tina manuk wasibai sato galak sumayaudu tumandang di Daud pi ahwali yaumil kiamah dina nyaritakeun pakeuh poe kiamah wa biniyah dina sasambat ala nafsi kana dina Daud payamutu maut min kulli nau'in tina saban warna non ta'ifatun ta'ifah kelompok Daud di mana rek sasambat ka Allah anjeunna sok cicing samemeh 7 dinten tara barang tuang tara ngaleueut tara deukeut jeung pamajikan sapoe direk munajat rek sasambat anjeunna ngaluarkeun mimbar tuluy marentah ka Sulaiman supaya ngagorowok pangtarikna sorak supaya kadenge ka negara jeung sakurilingeunana rek ka leuweung rek ka gunung rek ka daratan di mana Nabi Sulaiman ngagorowok sato galak lalumpatan daratan nu aya ti leuweung gegerembetan bangsa sato-sato kecil daratan ti gunung ti miti kukupu siraru jeung nu sajana manuk sarua datang malahan parawan-parawan oge nu sok caricing dina persembunyianana sarumping jelema kumpul kabeh Nabi Daud naik kana mimbar dikepung ku Bani Israel sakabeh kelompok cicing netepan kana perbatasan nu ditangtukeun ku Nabi Daud tah ieu anu ieu dieu anu Sulaiman ngadeg caketeun sirah Nabi Daud teras Nabi Daud ngalem ka Allah sadayana goncang careurik jeung tinggorowok tuluy Nabi Daud nyaritakeun surga jeung neraka seluruh sato-sato kecil paeh malahan manuk pararaeh sato galak pararaeh ketika Nabi Daud menceritakan surga jeung neraka kemudian Nabi Daud nyaritakeun pakeuh kiamah oge dina bari jojorowokan dirina sasambat ka Allah eta teh loba nu pararaeh berarti hebat eta mujizatna Nabi Daud sok di urang mah anu pidato tapi kaceurik da tara aya masyarakat nu paeh boro-boro nu pae nu pingsan ge aya ge nini ceurik pada eta meningali beungeut ajengan we ajenganna janggotna panjang kanggo pangaosan tausiah mau idot tunasan disangakeun
ka pangersa al mukarram anu teu tiasa disebat jenenganana margi ngamuliakeun ka mantanna mangga. Waduh sumping teh ajenganana make bendo janggotna panjang. Eta nini leweh. Eta ajengan husnudon, aduh si nini kakara ningali aing geus leweh komong ke geus di panggung. Pidato tepi ka bergebu-gebu, menggebu-gebu. Eta nini beki tarik di mana ajengan, tarik ngomongna. Nini beki tarik leweh. Nu biasana sajam tapi ka 3 jam pidato. Nini teu eureun leweh. Geus turun ni punten abdi tumaros. Geuning cenah abdi teh pan pidato teh teu aya pikasedieun. Kunaon nini ceuri? Ajengan. Abdi teh nini teh leungit domba geus sabulan. Geuning barang ningali rarai ajengan ingat kana domba nini. Menuhi ngajenganna dicekek lah nini. Fa idza ra'a di mana ningali sa Sulaiman kasrotal mauta kana lobanu maut. Qala ngadau Sulaiman ya abatah aduh bapak abdi. Qad mazakta nyata mepejet Gusti ya anjeun al mustamiina. Kanu nguping kabeh kullamu mazakin kalawan sakabeh mepejet. Wa matat maut satawa ipu pirang-pirang kelompok mimbani Israel ti Bani Israel. Wa minal wuhus jeung tina manuk wal hawam gegermetan. Payahudu tumandang Nabi Daud piduai dina ngadua. Pabaena mah dina hiji waktos wa Daud eta kadalika keur doa. Inna dahu ujug-ujug ngagero ka Daud sabadu ubadi Bani Israel. Sebagian abid Bani Israel. Ya Daud. Ajil tanga gancangkeun anjeun bitolabil jaja kana nyuprih babales ala robika ka pangeran anjeun. Eta Nabi Sulaiman nu ngabandungan ku dakwahna Nabi Daud loba nu paraeh. Kumaha cing Sulaiman ya abatah. Wahai bapakku, anjeun geus mapejet ka mustami sehingga loba anu maraot. Bani Israel loba anu maot. Burung-burung loba nu wafat. Gegeremetan loba nu modar. Akhirna Nabi Daud ngadua. Dina nalika keur ngadua, ujug-ujug aya nu ngagero sebagian ubad di Bani Israel tukang ibadah Bani Israel. Cek sebagian tukang ibadah Bani Daud anjeun geraga gancangan nyuprih babales ka pangeran anjeun. Ciri anjeun doa geus diijabah. Qala ngadawuh rawi pahoro ngajungkel sa Daud Nabi Daud Yahya bin Abi Kasirnya rawina. Qala ngadawuh Yahya bin Abi Kasir pahoro ngajungkel sa Daud mugsian alai bari pingsan. Palamma nadoro samangsa ningali sa Sulaiman alaihi salam ilama kana perkara sobaunu keuna maka Daud ata sumping Sulaiman bisaririn kana ranjang. Pahamalahu mawa Sulaiman kana sarir alai ka Daud. Suma amaro marentah Sulaiman munadian kanu ngagero yunadi ngagero munadi ala eling-eling. Man sabe jelma kana nu bukti man kana nu bukti eta lauman ma Daud. Sa koribun karabat aw hamimun ata sobat paliati kudu datang man bisarihi kana ranjang na Daud. Pahya milhu kudu mawa man kana sarir alai ka Daud mawa ka Daud ari luhurun sarir. Pa innal ladina sana jalma-jalma kanu nu bukti ladina mau serta Daud eta. Kota lahum nyata ngabunuh kaladina naon dikrul jannah ingat surga wanar jeung ingat neraka. Kanat bukti sal marah eta tati datang marah bisa mawa ranjang. Watamilu mawa marah qoribaha. Watah milu jeung mawa marah qoribaha ka karabat marah. Takulu ngucap marah yaman he jelma. Qotalo nu geus ngabunuh kaman naon dikrunar inget kana neraka. Wa yaman he jelma qotalo nu geus ngabunuh kaman naon haufullah sieun ku Allah. Oh. Islam ali terangkeun mitare. Suma apako tuluy cager sa Daud alaihi salam wa doa nyimpen Daud ya Daud kana tangan Daud ala rosi luhureun sirah Daud.
Wadahola lebet Daud baita ibadi kana ruangan ibadahna Daud wa adlaqo ngonci Daud babahu kana pintu nabet. Qala Daud ya ilahi Daud ya ilaha Daud ay pangeran Daud. Agot banu na bendu antari Gusti ala Daud ka Daud. Walaya jalu teureun Daud eta yunaji munajat Daud. Hatta yatia sehingga sumping sa Sulaiman wayak undu calik Sulaiman alal babi dina lawang wayastadinu menta idin Sulaiman. Sumaya dulu tuluy asup Sulaiman wa maweta serta Sulaiman korsu sairin ari buledan kacang sair roti sair. Wayakulu ngucap Sulaiman ya abatai bapa abdi. Taqawi nyen kakuatan anjeun bihadaku ye korsu sair. Alama kana perkara turidu nu ngamaksud anjeun. Payakulu nuang Daud min dalikal korsi tina itu keretan sair. Makana perkara sanu ngregakeun sallallahu taala. Sumaya rujuk kaluar Daud ila Bani Israil payakunu bukti Daud eta bainaum antara Bani Israil. Qala Yazid Ar-Raqasi horoja kaluar sa Daud data yaumin naiji poe linasi ka jelma-jelma yaiduhum mituturan Daud ka enas. Wa yuqawifuhum nyingsieunan Daud ka enas. Horoja kaluar Daud pi arba'ina alpan dina 40.000. Nah, jelma 40.000 dipituturan ku Daud. Pamata maot naon salasuna 30 naon alpan rebuna. Alah geus moal diondang dimu balik kitu mah euy. Mustami paeh sawareh. Angker. Wa maroja teu balik Daud ila pi asaroti alapin kajaba dina 10.000. Aduh 30.000 maot. Nu teu maot ngan 10.000. Kana bukti eta lau ka Daud sajariyatani 2 jariyah amat itakhodahuma nu ngadamel Daud ka jariyatani. Hatta ida jauh sehingga di mana datang ka Daud non al khaupusin. Wasakoto labuh Daud. Pantoroba goncang Daud ko adata diuk jariyatani ala sodri luhureun dada Daud. Warijlahi jeung sampean 2 Daud mukhopatan kana sieun anta taparroko kana yen pisah naon adauhu anggahota Daud abrug-abrugan dicarakelan tah ku jariyahna sok sieun leungeun alesot sukun alesot. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu litoirin kamanu laetani hayang ting kuring eta kuntu bukti kuring eta mislaki seperti anjeun ya toer he manuk. Walam uhlak teu jieun kuring basaron kana jadi jelema tuh Abu Bakar ngomong ka manuk Gusti manuk hayang ting uing caran anjeun ulah dijieun jelema ripuh jelema. Qala Abu Dar wadatu mikaresep kuring anisana kuring eta sajarotun tangkal kai tu dodu anu dituar sajaroh. Cek Abu Dar mending kena jadi tangkal kai dituar dijadikeun kusen masjid dijadikeun usuk. Qala Utsman radhiyallahu anhu waditu risep abdi anisana abdi eta ida mutu di mana maot abdi lam ubas ulah dihudangkeun abdi. Abdi mah cek Sayyidina Utsman resep mun maot tong aya bakso. Lain teu percaya kana bakso tong dihudangkeun baelah tinggalin oge teu dihudangkeun bios. Qalat Aisyah radhiyallahu anha waditu mikaresep kuring. Lau kuntu lamun bukti kuring eta nasian poho mansian dipopohokeun tidak dikenang mending kana kitu. Pohoeun Allah teu ngagudakeun abdi wios. Karena bukti tapi wajib Umar radhiyallahu anhu non khotoni gurat 2 aswadani nu hideung 2 nana minad dumu itina cipanon. Sayyidina Umar ieu ngagurat we 2 hideung tapak cipanon. Duka mun ngadareula mangsi. Cara nu parajang janggotna make bara jujubah hideung ya tanya tarangna teh tapi hideungna teh ngajarlat kitu si ngoreng cenah aya kimia nu bisa ngahideungkeun tarang. Disangka we tukang naon? Sujud padahal ti kusruk. Eta ya santri dia orang Jakarta si Mai. Tarangna teh geus hideung tah. Balas nendak naon ngaheden bal. Hideung. Caritana nganjang ka hiji daerah. Aduh eta santri teh pika geus hideung kitu tarangna cenah. Balas sujud halus. Qala Umar radhiyallahu anhu man sahabat jelma khopan usieun man Allah ku Allah. Lam yaspi moal cager naon goedu ambekna man. Wa man sahabat jelma itaqon taqwa man Allah ka Allah. Lam yasna moal migawe man makana perkara yuridu nu karep man.
walau la yaumul kiamah lamun teu aya poe kiamah lakana tang tu bukti naon goe rumah lian perkara tarawna nu ningali aranjeun kabeh. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu data yaumin qad salamanya tauluk salam ali min salatil fajri tina salat subuh qad alahu nyata geus ngaluhuran kali naon Ka'bah teh naon kebab mun di urang bala-bala kan kalau deui sagede-gede piring di mana di dahar teh kudu bari nyekelan kana tihang da teuas caran keur leutiknya aya geuning pujiyama naon tah anu jiga sukro geus we lamun ngadahar teh kudu nyekelan kana tihang wa huwa ari ali eta yuqallibu ngabalikeun ali yadahu kana tangan ali la yakin qad nyata raaitu ningali abdi asaba Muhammad palo annal yauma palam aro teu ningali asab ayauma dina poe ieu saean palam aro teu ningali kuring ceuk ali al yauma na poe ieu saean kana hiji perkara yusbihum anu nyaruaan ieu se ka itu asab la yakin qad nyatakan bukti asab eta yusbihuna subuh-subuh asab sopron barina pias kurang dahar saksan ruwag reuwing bubaron kuleuheu baina ayunihim eta antara pirang-pirang panon asab amsalur rabbil ma'ji ari saperti tuurna embe hari dong ya bacari kon batu nyata sapeuting asab lillahi ka Allah sujud dan bari sujud wa qiyaman jeung nangtung yatluna maca asab kitab Allah kana kitab Allah yurawihuna baina jibahim wa aqdamihim yurawihuna istirahat ya asab baina jibahim antara tarang asab wa aqdanihim jeung sukuna asab wa idas bau dina subuh-subuh asab wa dzakaru eling asab Allah madu manjangkeun asab kama saperti perkara tamidu nu panjang naon asyajaratu tangkal pi yaumirina poean gede angin waham malat jeung pinuh naon ayun humpanuna asabi dumi ku cipanon hatta taballa saingga maseuhan ieu anu ayun siabahum kana pakaian asab wallahi demi Allah kaani sapertina abdi eta bi aqwamin manggihan kaum batu nu sapeuting aqwam gopilina bari lali summa koma terasna deg ali pamaru iya teu ditingali ali bada dalika sabada koma dohikan seuri hatta dorobau saengga neunggel ka ali ibnu Maljam jadi nu ngabunuh ali teh Ibnu Maljam tukang ngamandian kudana sayyidina Ali nuju salat subuh tusuk ku panah teu karaoseuh barang geus beres salat naon ieu nu nancep tembus ka dieu cik sayyidina Ali pangnyabutkeun panah engke ketika abdi keur salat urang mah boro-boro ku panah reungit teh ngaronyok kana bitis pan kudu paker-paker salat teh aya beurit we ruas pan kana Umar radhiyallahu ta'ala anhu eta ida samia di mana nguping Umar ayatan kana sayat minal Quran yaskutu labuh Umar minal khopi tina sieun mugsyan ali bari pingsan pakana bukti Umar eta yu adu dilongok Umar ayaman dina pirang-pirang poe wa khoda jeung nyanak Umar yauman hiji poe tibnatan kana jarami minal ardi tina taneuh qala Umar ya laitani hayang ting kuring eta kuntu bukti kuring eta hadit tibna ya jarami ya laitani lam aku hayang ting kuring eta lam aku teu jadi kuring eta saean naon-naon madkuron anu dicaritakeun ya laitani hayang ting kuring eta lam talidni teu ngalahireun ka kuring saeumi indung kuring ya laitani hayang ting kuring eta kuntu bukti kuring eta mansian nu dipopohokeun kana Ali bin Husain radhiyallahu anhu eta ida tawaddoa di mana wudu Ali isparro pias naon-naon rupana Ali
Payakulu ngadaulau kali salu istrina Ali mahada ari naon ieu alladzi anu ya taduka ngadatkeun ladi ka anjeun indal wudu nalika wudu tiap tos wudu pias we rarai teh. Payakulu ngadau Ali ataduna nanya aranjeun baina yadai antara hareupeun kuring sahaman dat urida nu ngamaksud kuring an akumu kana yenang tung kuring. Waru riwayatkeun nona Pudel radhiyallahu anhu eta ruya diimpenkeun Pudel yauma Arfah dina poen Arfah. Wa naswari jelma-jelma eta yaduna keur ngadua nas wa wari Pudel eta yabgi ceurik Pudel. Bukan fakla kalawan ceurik anu berat al muhtariqah nu ngaduruk. Hatta idza kadat sehingga di mana hampir naon samsu panon poe tata grubu surup samsu. Kobado sok ngepel Pudel ala lihiyatihi kana janggot Pudel. Hatta ropa'a sehingga ngangkatkeun Pudel sau kana sirah Pudel ila samai ka langit. Pakola Pudel wa asau atah aduh kagorengan abdi mingka ti anjeun. Wa in gofarta upami ngampura Gusti li ka abdi. Suman kolaba balik ieu Pudel ala anas serta jelma-jelma. Suila ditarosan sa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anil khaifin tinu sararian qala Ibnu Abbas qulubuhum ari pirang-pirang hate khaifin minal khauf tinasieun eta qorhatun tatu wa ayunum ari pirang-pirang panon khaifin eta baqiyatun ceurik yaqulu nangucap khaifin kaifa kumana prohu bungah abdi sedengkeun wal mautu ari maut eta waro ana satu kangen abdi. Wal kubru ari pakuburan eta amamana hareupeun abdi. Wal kiamah ari kiamah eta mau iduna nu dijanjikeun ka abdi. Tempat pangbalikan abdi. Wa ala jahannam jeung luhureun jahannam tariqatuna ari jalan abdi, tariquna. Baina yadaya eta antarapeun abdi, Rabbuna ari pangeran abdi, eta mau kipuna nu nyicingkeun abdi. Kana bukti Himad bin Abdin, robah, ida jalasa di mana liuk Himad. Jalasa diukimad mustaufizan bari ngarenggangkeun ala kodamai kana dampal sampean ieu Himad. Payuqalu diucapkeun lahu ka ieu Himad. Lawit maknan tak lamun cicing atuh anjeun. Jadi mustaufizan teh ngorek ngobah-ngobah gitu nya. Ngarenggangkeun bari dirobah-robah. Payaqulu ngucap Himad tilka ari itu eta jilsatul aminina tilka ari itma annat eta jilsatul aminin diukna nu ngarasa aman wa anari kuring eta goiru amin teu ngarasa aman ida aso itu di mana doraka kuring Allah azza wajalla. Qala Umar bin Abdul Aziz inna ma ja'ala ta ngajadikeun salotala dil goplah kana ieu poho rahmatan karena rahmat fi qulubi ibadina pirang-pirang hate hambana Allah. Kaila ya mutu supaya teu maot ieu ibad min khosyatillah tinasieun ku Allah. Waru ya riwayatkeun non anapata sena pemuda minal ansor eta dakholatu asub kapata non khosyatun sieun minan nar ku neraka. Padahola lebet ieu pataan nabiya pa'a nakohu ngarangkul ieu pata ka nabi pahoro ngajungkel ieu pata mayitan bari maot. Qala Rasul jahiju mulasara aranjeun sohibakum ka sobat aranjeun. Pa innal paroko sanyana pisah eta patat matak ngabubukkeun parok kabidahu kana hatena ieu sohib. Papaham anjeun tagnam untung anjeun wallahu alam bisawab. Wa ila tabka Allah al marjiwar tempat balik wal ma'abu tegasna tempat balik. Bil pakri wasuhdi.